Laks jeung anjing. Janten tadi kuring hudang sakitar jam 7. Enjing-enjing sareng kuring hilap video nalika kuring hudang tapi henteu kunaon. Tadi mah saenggeus hudang, kuring ulin HP sakedap terus beberes imah nyaeta ngumbah piring. Di dieu kuring nyeuseum piring rada loba sabab tadi peuting kuring poho nyeuseum piring. Jeung saenggeus ngumbah piring, kuring langsung nyeuseum baju anu geus numpuk pisan. Bari jeung nyeuseum jeung ngalaringkeun baju oge, kuring beberes bagian imah nu sejen. Tadi dia kuring keur ngabereskeun bagian ruang tamu nu geus pabalata pisan, nu geus teu tata. Saparantos nyeuseum baju sareng ngabereskeun sisa bumi laena, kuring terus ngabereskeun bagian ruang tamu ieu. Nah, saparantos nyeuseum baju sareng ngabereskeun sisa bumi lainna, kuring terus ngabersihkeun kamar, ngabersihkeun kasur, teras sasapu supados teu kotor. Teras ditataan ameh rapi. Pas ngabereskeun kamar, abdi hoyong neraskeun tuang margitos waktu tuang siang oge. Abdi di dieu geus nyandak sangu kanggo tuang, teras neraskeun tuang sareng ayam geprek nu sae pisan. Di dieu abdi tos siap hoyong kaluar sakedap sareng adik kuring. Kuring mau motor sorangan janten nalika kuring dugi ka Gramedia. Di dieu kuring tos sampe di Gramedia. Kuring langsung parkir motor di parkiran Gramedia. Di Gramedia kuring maca seueur buku sareng kuring ngiringan adina meser buku anu dipika hoyong. Saantos di Gramedia, kuring langsung ka bioskop kanggo nonton bioskop nyaeta nonton Wakanda Forever saring adik kuring. Di dieu kuring tos di dalam bioskopna sareng ieu sababaraha klip film nu abdi tonton sareng adik kuring. Filmna seru pisan, kuring resep pisan ka film ieu. Saantos nonton, abdi langsung pulang ka imah. Hapunten abdi teu tiasa main deui kusabab memori HP abdi